wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak tapi nyentak. Alhamdulillahilladzi ja'ala minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh wa'iddat lil muttaqin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah. Shadaqallahu al-'azim wa sadaqa nabiyul karim wa nahnu 'ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, al-mukarramun alim ulama wabil khusus para sahabat Lurah, oke keluarga besar Bapak atau Eyang Ranang Ali anu dimuliakeun ku Allah, wabil khusus panitia pelaksana sadayana hormatul simkuring. Hapunten kasadayana, ieu masih siap Pak? Ya. Sangat siap Pak, sangat siap. Jadi waktunya saya dikasih jatah 1/2 jam. Aja di 1/2 jam ya. Lilang ada buan daripada ngomong. Tapi gak jadi masalah. Yang penting Bapak ikhlas. Yang pertama kita silaturahim. Di dalam tasbih urang puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala Maha Ghafur. Ku Allah dikudratkeun biasa rurupaheun ka ieu patempatan. Salengkah 2 lengkah 3 lengkah insyaallah urang niat silaturahim, mudah-mudahan dipasihan pahala ganjaran ku Gusti Allah anu langkung-langkung sae Allahumma amin. Panjang umurna insyaallah Allahumma amin. Tambah rezekina Allahumma amin. Udah datang rezekina hesek sukses. Dak itu jamaah cek Gusti Allah cuma 2, basyira wa nadhira. Al-Quran memberikan kepada manusia itu 2, yaitu peringatan dan juga berita gembira. Berita gembira pambibita. Makanya itu diadopsi oleh manusia ketika lihat di televisi ada iklan. Kita bersyukur pada Allah pada hari ini kita bisa bersilaturahim. Hapunten sadeasana simkuring nepahkeun Pak Ubu atau Pak Lurah tadi kurang terus ngadugikeun pembawa acara. Sebenarnya saya mohon maaf teu pantes sumbing di dieu dipaedeung para wargi sadaya tangtosna aya nu langkung alim, langkung tiasa simkuring namung kapapanjenengan kubang resapa didi sumbing ka kantor waktu sarita nyarios supados ngiringan silaturahmi ka dieu nya alhamdulillah ayeuna tiasa sumbing tiasa bikin ka dieu. Nanging saya bukan seorang mubalik dan bukan kiai nembong ngaranna jeung sewanya Bang manya aya kiai nu Rasulullah bahaya carana. Nah eta mah dilalah ku kolot baheula di ngaranan beuring urang Ciwalen anu ngitung bola lamun lahir teh kan make hana cara kada tasawal anakna cilaka bapana ka bawa dihitungan lamun lahir poe Senin ngaranna mitina biasana Senin Pon Raspono berarti Senin Pon eta. Jadi lamun lalak lahirna poe Salasa mimitina Caswi Carten tak saya baheula. Jadi teu boga poe kieu teh naon baheula mah kitu. Bae rebo, balan rebo teh
tarwi, tarma, tarkem, atau perbo. Jadi itu buka gue SG kajian. Mana memang saya cuma bukan membela diri. Orang tua tahunya kayak gitu. Nabi mengatakan tugas orang tua kepada anak itu ayyuhsina ismahu, anu kahiji memberi nama yang baik. Dalam pengertian tafsir baik itu menurut siapa baik itu? Menurut adat orang Sunda kayak gitu baik. Supaya isukan rek nganjang teu hese. Cekolot lamun anu alus, lamun poe Senin ngaranna ulah kanu poe Rebo, kata oleh kanu poe Kemis, atau poe neangan kanu poe Jumaah. Jadi lamun ngaranna Rastem neangan salatina anu ngaran Darto. Lamun Darto rek nganjang neangan kanu ngaran Saptem. Tapi ayeuna mah hese mah. Geus katempo beungeutna heran ditutur genting urusan anak saha teu hafal. Zaman akhirnya. Mana aya baiknya menurut Pak Lurah tadi Yuk Bani yang rada ngali ukolot tuh ayeuna milihan nu randa tuh itu nu geulis kere eta nu duda ieu nu beunghar eta anu deok eta nu pengkor eta pilih ayeuna keluarga apa runtuhan turunanna. Maka ketika adat yang ada di Arab Jazirah Arab itu namanya nasab, turunan itu kuat. Dan yang kuat itu turunan dari pihak laki-laki. Maka turunan dari Rasul sampai sekarang ke sini ke bawah, mereka tahu turunan ari urang apal nu dikasabarahan sobat. Kadang-kadang ditanya ari bapak kolot maneh saha? Dia ngaranna kitu nya. Merasa kajengan tadi lamun dikiriman ila hadrati ila ruhi teu hafal hiji-hiji acan bingung boro-boro ngaduakeun ngaranna kitu nyaho. Ini kelemahan kita semua. Bahkan dengan adanya sekarang silaturahmi dari bani atau turunan di ayang ranangi urang syukuran urang nyuk jalur turunan tiasa apal imum bapak kolot lebihkeun ka buyut. Jadi istilah lebihkeun ka cicit. Udah kantung syukur kadina apal alhamdulillah cek Pak Lurah tadi supaya teu paremen obor. Komode enak gampang. Karena kenalkan keluarga mana yang sukses. Ulah teh kabatulkeun aya keluarga di rumah anu jadi dokter kadulurkeun ulah kabatulkeun. Beres Pak. Aya nu jadi pegawai ulah kabatulkeun tuh baraya mana ge dirunan badi aya rada ngali aya keneh. Tapi jangan terlalu dekat. Komodoi ayeuna mah nikah jeung Pak Lurah tadi gratis. 0 rupiah. Asal nikah di kantor hari kerja jam kerja. Jadi Senin nepikeun ka poe Jumaah. Nu teu mayar KKUA ari pal desa jeung ka Pakaima terserah. Yang penting jangan menyangkut-nyangkut nama KUA. Paham, Mbak? Saya menjelaskan tadi setelah ini, tolong jelaskan dia bisa salah pengertian. Akhirnya ayuna karing teu kabagianan naon. Kai mah teu digaji, teu dibere poskop. Kira-kira kalau pegawai saya di KUA digaji oleh negara tiap bulan. Maka nggak perlu Bapak memberikan apapun. Nisah di kantor jam kerja, hari kerja. Ngan jangan protes, bisa datang ke Majenang ruangan akad nikah 3x3. Sempit. Ya, pas saya katakan, mohon maaf, ruangannya RSSS. Jadi ruangan sangat sederhana sekali sehingga susah selonjoret. Ya, silakan. Ada pengantin bawa keluarga 10 mobil. Yang masuk paling 15 orang. Bisa sana parkir di jalan. Kalau ada 10 pasang, kali 3 mobil aja sudah 30 mobil. Ruang parkir tidak ada, ruang tunggu tidak ada, AC-na aya AC gelembung unggul. Lamun bisi hese bawa AC dapat pakai setrum, bawa entok bapak kantung ke di luhur. Kegalapakan mana enak? Kageberan. Gak apa-apa, karena kami tidak bisa memberikan fasilitas yang baik karena memang adanya seperti itu. Tapi dengan catatan kalau masyarakat manggil penghulu sekarang, penghulu sudah bisa ada jaminan hukum. Karena sekarang masuk uang ke negara penerimaan bukan pajak 600.000. Engkek penghulu ngada dagu rek diberi ongkos teu irahangan erek cenah kitu tina duit 600.000 rek dibere.
antei iraha anu penting penghulu mangkat minjem bensin heula nganjuk ke SPBU teu naon. Bapak nggak perlu ngasih apapun kepada penghulu, tapi tolong ada sama mayar ya, kain urus ke bapak, itu aja. Kalau memang tidak mampu bisa gratis kan kebangetan itu manggil penghulu gratis kan penghulu lagi mikir heula yuk. Soalnya lamun dibere di negara kita nggak tahu sampai sekarang teknisnya belum ada. Kita tunggu nanti ada persyaratan mungkin Pak Kades ada persyaratan tersendiri kalau yang memang orang kena bencana alam tapi tetap yang mana hayang kawin ngan teu boga duit tapi pangguluna suruh datang. Itu mungkin ada persyaratan nanti yang kita akan tunggu teknisnya. Insya Allah seperti itu Pak. Ya saya menjelaskan tadi Pak Lurah. Anu kadua kurang puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan urang sadayana diangkeun jalan umat Rasul Allahumma amin. Tanpa sadayana ini seksi kuring mah tanpa teh KBG calon semuanya akan masuk ke liang kubur. Kalau Pak Lurah nyebutkeun ya ieu mah KBG camat calon mati. Tidak ada seorang pun di dunia ini yang tidak akan mati. Semuanya akan mati. Kita semua pun akan mati entah kapan. Kita sekarang sudah berpisah dengan bulan Ramadan. 1 bulan penuh kita berpuasa. Anu puasa, anu henteunya aya. Tapi ya kalau karena sakit, alasannya karena sakit udur sudah sepuh tidak ada masalah. Tapi anu geus naon kolot henteu, gering henteu, ya. Boga duit deui loba henteu puasa. Kira-kira eta kainan bae henteu. Padahal Allah menyatakan dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan kepada kalian semua berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada umat sebelum kamu. Supaya apa? Kalian supaya menjadi orang yang takwa. Jadi puasa kalau bulan penuh dengan maksud supaya kita bertakwa. Alhamdulillah kita semuanya di sini hadir, yang hadir dalam rangka untuk menciptakan, mengimplementasikan pelajaran sebulan sebagai orang yang bertakwa. Karena apa? Silaturahim termasuk salah satu ajaran yang menjadikan kita orang yang bertakwa. Jadi cirina orang yang bertakwa diantaranya daek silaturahim. Ya memang saya sadari mungkin tadi udah ngomong cepat dia cepat keluar nggak kecewa walaupun kursi banyak yang kosong. Permasalahannya mungkin karena hari kedua keluarga video ayah silaturahmi video silaturahmi tungtungan enak mah kaditu henteu kadi henteu eta pangenak-enak jadi alasan. Tapi ya itu semuanya ada. Tapi doakan jangan disuruh suami, doakan saja semoga yang tidak hadir diberikan kesehatan, keselamatan, ya diberikan kesempatan suatu saat mungkin bisa datang. Doakan oleh kita semuanya sing cager beuteung waras badan Allahumma amin. Itu baik insyaallah. Para hadirin saya sedikit yang saya sampaikan nanti kaitan dengan silaturahim. Allah dalam Al-Quran tadi sudah sampaikan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Kurang Gusti Allah dikasih gewat-gewatan kurang sadayana menuju karena panghampura Allah dan guru kurang gewat-gewatan neangan karena jalan anu nepikeun kana surga. Sabab surga eta disiapkeun anu lebarna surga ibarat lebarna langit jeung bumi dicayagikeun pikeun jalma anu takwa. Ini kalau dilihat dari beberapa tafsir, ahli tafsir banyak
memberikan pengertian, itu merupakan satu kalimat tafdil. Karena apa? Jannah atau surga itu diibaratkan lebarnya aja selebar langit dan bumi. Nah, lamun lebarna salebar langit dan bumi, ari panjangna sabaraha? Biasana ari lebar mah, abis ari panjang mah lebih lega tinimbang lebar. Ini sebenarnya bukan ukuran yang sesungguhnya, tapi ibarat saja itu merupakan satu bayangan bahwa surga itu luasnya luar biasa. Karena lebarnya pun selebar langit dan bumi. Subhanallah. Untuk siapa itu semuanya? Disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Dijelaskan siapa orang yang bertakwa. Satu, alladzina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra. Allah menjelaskan surga ini akan diberikan kepada yang menginfakkan hartanya baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Punten kira-kira ya hari turunan yang ranang adi hari mereka batur kira-kira sesana atau pokokna sesana. Lamun mereka batur kira-kira kurang heula tak merek heula. Ya. Dan hari di Ciwalemah gitu. Jadi mereka batu teh lamun urang bersuara karena dibikin kan batur ngan sigana moal beda yang di dieu sababna urang dieu nu mematahan kaum itu. Kamu gitu. Padahal Allah mengingatkan orang yang bertakwa itu cirinya kalau menginfakkan hartanya itu bukan saja dalam keadaan lapang kerboga lain kerboga apa kerboga ge daek meh rek baras kurang mereka kota ayeuna mohon maaf ketika anak-anak muda yang ada pemuda ayeuna rek mangkat kamari buru di Jakarta datang ka dieu dajeng lebaran dibeakeun duitna nepikeun kamari mercon ge 50.000 daek kita teh beakeun sok mau dibikin mah keluar duit 50.000 dibeuleung bari teh kagak batur ya beres sorangan mau ceder ka mana-mana kan nepikeun ka tukang naon eta tukang nyadap keur ngaheur tuang keur pakungkeun tuang eta nyiksa batur ngaranna komo anu gering sorangan mah kan gua apa 50.000 pakai nyurut mercon resep eta tapi nggak tahu orang lain banyak tersiksa itu duit 50.000 dibeuleung eta malah 1.000 nu leutik cenah eta meuli ieu Pak ulah sabarang nyaksa teh meuli ka kuring itu cenah nu leutik 15.000 lamun dibeuleung pok cus ka luhur kamari ada kayak kejadian malah dibeuleung lain pok cus ka luhur muir dia anak akhirnya kan lumpat kabeh eta kapok demikian kasubuna beunang panasnya. Ya itu kayak seperti itu. Kita lebih baik ngamur-ngamurkan harta habis. Rek mangkat ke Jakarta bingung dia ngongkos. Datang ngakolot teman, Pak, dakeun duit. Enak main tahu lah. Suka gantian mun aya. Bahasa mun aya. Tapi saya dapat pelajaran dari seorang kiai. Lamun reka kota, lamun rek usaha, lamun reka mana, justru pantang lu cari anak minta duit ke kolot. Punten nyawa, anu sebesur dibelaan ya. Sing bunga sama udang kuring enak tadi di becaan. Lamun kaya dipraktekeun silakan. Tapi lamun dipraktekeun kurang ajar keneh eta. Kolot kuduna justru dibere. Ulah dipenta. Nu dipenta cukup doa. Boga sakumaha bae kajenting nginjem kata tangan. Itu kan sing ikhlas tapi punten minjem eta ulah buka tujuan lamun aya rek dibayar lamun teu penting papanggih lunas ulah kitu kakolot boga duit 5.000 Pak da kuring mah teu gaduh artos ayeuna bade ka Jakarta hapunten kuring doakeun ieu abdi masihan karja geus padahal kalau teu apal duitna menang nginjem hajeun doakeun sing hasil usaha sing kuring bade ka kota deui bade nilari kasab usaha doakeun
Seperti itu. Ayo orang dia gitu, mereka kota sok mereheula atau apa. Lucila kak kamari datang ngirim ka dia 1 juta, eta rek balik di penta deui. Teu kira-kira. Nah, ini pelajaran dari Allah. Ini orang yang seperti ini gak akan ada hak untuk surga. Karena apa? Orang yang untuk menghuni surga itu yang memberikan kepada orang siapapun mestinya dalam keadaan baik senang maupun tidak senang, baik keur loba duit atau keur duit. Ini jangan dibalik. Udah malam rek sedekah lamun keur boga. Keur boga mah boga sedekah yang wajib itu adalah justru zakat, harus dikeluarkan. Tanpa diminta harus dikeluarkan. Karena itu sudah kewajiban. Tapi justru kalau kita ingin mendapatkan nilai di hadapan Allah sebagai ahli surga, ketika kita tidak punya pun memberikan, itulah yang terbaik. Karena kan dipraktekannya mereka karota, mereka usaha datang ke ibu bapana, bere duit bapana dan ibuna. Allahumma cirian pak dan berguna. Anu kedua, solusi Allah, surga itu sudah diberikan, disiapkan untuk orang-orang wa kadhiminal ghaid, kepada orang-orang yang mampu menahan emosi, menahan marah. Hari bapak jeung ibu cakura kamari pas lebaran, pas sholat Idul Fitri datangnya mau di gua atas di masjid desa salaman jeung pemajikan jeung salaki ngabuku ceurik. Bapak ampura ya lo boga kesalahan. Ceurik biasa bapak. Tisu mereka murid-murid pelayanan dari salaki bisit kurang katarima ampura beri ceurik. Nah, hari geus datang deui tamu. Datang tamu, bapak nak kurang deh. Bapak nak, saya tamu kuat kita dulu. Ciri bermolor bayar dulu. Tadi tas minta hampura, kakak lagi rapi nggak segitu dulu ya. Padahal menurut Allah orang yang nanti akan masuk surga dan disiapkan oleh Allah adalah orang yang mampu menahan marah. Orang yang marah itu akal sehatnya akan hilang. Sampai pikiran bapak, tunggu. Ayah hayam ibunan tas satu tas ngepel hayam asup ke imam sok ya di imam kurang ajar eta hayam mondol sesian hayam disebut mondol. Nah kan akalnya di mana itu? Mestinya hayam lain mondol. Akhirnya jama datang orang emosi, orang tuh panuju yang luar apa? Goblok sih anjing deh. Padahal nyaman. Kebogol keher siap beli dewa ini sebutan. Itu orang yang marah, hilang akalnya. Maka menurut Allah yang seperti itu nggak ada hak masuk surga. Kenapa? Untuk orang yang takwa bertakwa, di antara yang takwa itu yang mampu menahan emosi. Sebulan penuh kita puasa dibelajarkan oleh Allah supaya mampu menahan emosi. Jadi kamari papa 11 bulan yang lalu bahula ya terjadi dari 11 bulan perjalanan di rumah tangga atau mungkin anak dengan orang tua, suami dengan istri dengan suami, sekarang hancurkan, leburkan semua dosa kita. Allahumma maka insyaallah nanti bersalam-salaman sahur kanjeng Nabi, mamin muslimaini pada sobahani illa ghafirallahu ma qabla ayatafarraqu. Selanjutnya pengasingan. Tidak ada dua orang muslim yang bertemu kemudian dia itu bersalam-salaman kecuali Allah akan mengampuni dosa keduanya sebelum orang itu berpisah. Samemeh jalma eta pisah lamun geus salaman Allah geus ngahampura dosana rag-rag. Jadi urang sasalaman dosa bro. Padahal cuma kamari urang geus pasea jeung tatangga jeung baraya ayeuna sasalaman insyaallah dihampura Allahumma amin. Karena kita kadang konsep agama itu gak dijalankan banyak. Cek Gusti Rasul la yahilu lil muslimin ayah juro ahu fauqa salasila yalin.
teu halal hal dina ulah jeung haram pikeun jalma anu muslim, teu wanguh, teu patanya, teu akur ngaleuwihan tina tilu peuting. Jadi lamun pasea jeung salaki jeung tatangga jeung baraya jatahna ngan tilu peuting tilu poe. Tilu peuting lah lamun rek pasea tua mungkin tajeur. Aya teu anu geus bisa menerapkan konsep itu? Kan? Oh, pokoknya mah aing macan tapi kan nyium tengah beureum. Gitu. Moal dihampura ku aing. Naudzubillah, pokok lamun terjadi antara anak dengan orang tua. Apa cek Gusti Allah, ridho cek Gusti Rasul, ridho Allah bi ridho walidain wa suhtullah bi suhtil walidain. Allah ridho lamun kolot indung bapak ridho, tapi Allah bendung lamun indung bapak bendung. Apa tuh berat? Bukan ari tatak aya anu saluhureun dulu. Takat naon ya? Aya tatak kuya. Ngan tatak Jawa mah moal aya anu aya tatakna bisa ngaluhuran hulu. Pasti hulu di luhur tatak di handap. Lamun hulu di handap tatak di luhur eta jaman jungkir ngaranna. Bas. Ini merupakan satu gambaran. Tidak mungkin yang namanya anak bisa akan mendahului kemuliaannya di hadapan Allah ketika tidak bisa menghargai orang tua. Jadi bahasanya cek bahasa urang daerah mah moal aya tak ngaluhuran dulu. Sanajan anak seperti apapun pandainya, jabatan setinggi apapun, orang tua sejelek apapun, nepikeun ka bodoh nong tolong bodoh gelok pekasan nama eta kolot sorangan harus diakui, jangan sampai malu. Maka punten ada satu riwayat itu salahnya masing-masing. Ketika zaman Nabi Musa itu bertanya kepada Allah, ya Allah, siapa orangnya yang nanti akan bersama saya di surga? Maka Allah langsung memberitahu, ya Musa, silakan kamu cari seorang pemuda anu mawa karanjang di Gagandong di pasar. Tah eta anu rek bareng jeung anjeun keun sabarna. Nabi Musa penasaran, apa hubungannya karanjang, dari karanjang naon Pak dia? Sari. Besok pakai ngarit jadi begitu. Nah, di Gandong pancung ayahnya. Nah, apa hubungannya surga dengan karanjang? Ternyata Nabi Musa penasaran, diteangan eta jalma di pasar dan ternyata ketemu ada. Oh, itu namanya seorang pemuda yang bawa ngagandong karanjang. Di deketan, dia dengekeun, ditempokeun, apa sih kelebihannya? Ternyata tersayup-sayup kedengaran. Ketika seorang pemuda mikeun ka dieu leungeunna ka tukang serong itu, Nabi Musa berpikir ada apa sebenarnya? Dedegetan deui, ternyata di situ ada sayup-sayup terdengar, ada doa yang disampaikan, ya Allah, jadikanlah ieu anak jadi bahan babaturan Musa ke di sawarga. Doa yang menjadi ibu disampaikan, ternyata yang di bawah diisi keranjang itu ibunya seorang pemuda. 3 kantong. Nah, penasaran Nabi Musa karena belum tahu bahwa ini adalah manusia, cuma ada tersayup terdengar suara. Kemudian diperhatikan seorang muda, hei anak muda, apa sebenarnya kamu bawa dalam gendongan itu? Cek pemuda, hapunten ieu indung abdi netes teu walakaya, henteu bisa nanaon, abdi hariwang lamun ditinggalkeun di bumi rek kumaha, akhirna musim kuring dicangdap digandong dina karanjang. Alhamdulillah. Kira-kira pantes apa henteu asup kana sawarga? Pantes. Karena dia tidak merasa malu dengan ibunya walaupun geus sekian ketuaannya dan geus morongkol lah sakasarama geus garing, dibawa digandong dina karanjang ka mana daripada tinggalkeun di imah teu bisa ka mana-mana. Kira-kira orang bener di ayat gitu. Moal ayat paling ge aya kolot gering cenah ieu piraha modarna. Kalau tadi
ngecapkan ngumpul tuh percaya lah. Saya yakin kalau kering bisa ngomong benang tahunan geus ngisingki hididinya ku anakna paling teh bari nutupan irung eta teh dengan deketan ge. Ngapikir mas itu payah-payah di pehan bisi doraka di rumah keskus. Padahal lamun itu nyari awam belajar dari situ namanya berbaik hati dengan orang tua, ngaranna birrul walidain. Ya seperti itu. Insya Allah surga sudah menunggu bagi seorang anak yang memperlakukan orang tua seperti itu. Saking sayangna, hemana. Coba kita berpikir. Barulah ulang kerbudak, keroroknya. Ulang da urang mah teu nyaho kerorok mah, apa ya nyaho urang kerorok. Cenah cepat cuma sekarang lihat yang punya bayi kecil. Ibu nak keur dahar ge budak srot mencret. Nya, bapak ibu nak ngais budak bari jeung lehokna, ramah bae, budak ceurik bae bari jeung gawe. Ya. Kemudian dia bekerja dari pagi geus nyeuseum ngepel babanyon sagala dilaksanakan melayani suami. Pokoknya tugas ini itu sangat berat. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya mata suami. Terbitnya matahari sampai terbenamnya mata suami, tugas istri adalah paling berat. Di samping diboga anak, mimitina geus nenan anakna, pentingna bapana anu hayang dinena. Cilaka ketika orang tidak berbaik hati dengan orang tua, apalagi seorang ibu. Makanya sangat berat sekali. Nah, disitulah yang harus disadari oleh kita bahwa budak kerorok kene ceri yang terjadi kemana? Kerdahar ge kolotna ibuna langsung budakna dicanda. Karunya bisi ceri bisi kalabasan kan masuk sang dimimang, masuk ditimang tara. Kan? Berenya sampai timang eta budak supaya teu ceri. Tapi punten, ini cuma saya untuk membukakan pikiran bagaimana kita harus berbuat baik kepada orang tua. Tapi punten Pak, anu geus jadi karowat untuk sepuhnya ulah asaeun. Kada baheula kalau jadi budak itu ayeuna nuntut ke anak. Sia ge paling baheula, kan gitu ulah gitu. Komo ngaduakeun goreng. Cek ge karasa ku sia, ulah sok kitu. Ya, aya bahasa di rumah duka di dieu mah teu apa. Kan sok kitu bahasana. Kolot lamun sewat ka anak, kuduna bahasana keluar goreng. Sok ku aing doakeun geura sia karasa sukan teh. Kada teu bisa katarima menjadi kolot. Ulah apa menjadi kolot. Jangan menuntut kepada anak kita dulu sudah berbuat baik. Dan anaknya punten, imam untuk membuka pikiran kan jadi sepuh. Baheula bapak jeung ibu rek nyeun anak lihat gitu. Dari mimpi nama lain hayang nyeun anak ieu eta teh karasa kuring mah. Hayang sote enak tapi jadi anak. Benar. Cek anak teh aing ge baheula asana teu menta dilahirkeun ieu. Eta budak kurang ajar eta ngalawan. Kan punten jadi pikiran bapak bisa dikitukeun ku anak nyeri eta mah. Ya. Anu kadua supaya kolot ngarti. Jadi ulah gampang ngaduakeun ke anak korek, menuntut baheula geus di rumah menjadi anak, tapi punten. Baheula jeung ayeuna beda. Budak keur orok keneh tadi disebutkeun pangalibut jeung tai ibuna dahar masih enak. Teu masalah. Da bauna ge beda. Sok bisa teu percaya. Ayeuna ini ngising. Ambulan bedakeun jeung orok. Beda da biji da sabar. Ulah disaruakeun jeung orok, Pak. Anu kadua, bapana cerik jeung anakna cerik baheula keur jadi orok. Beda. Cerik mama bapana ayeuna nyarekan jeung indungna. Daripada dideuketan ku anak, daripada nyarekan mending tinggalkeun. Beras gitu. Da orok mah teu bisa ngomong, sing sanajan sewet di ka indungna, teu kadenge nyarekan ieu paling ceuk. Maka cerik teh langsung ditimang. Nang ning nang ning keur kitu. Anu mun bikin kaget pangting geus timpang geus kolot mah sok ayeuna bapak ceurik keur gering hayang di rumah ku anak apa aya datang anak rek nimang bapak moal baekeun Pak nimang aki-aki mana tolong ini untuk orang tua sadarilah jangan disamakan ketika kita merawat anak kita ketika masih bayi nganu penting kabeh kudu saling pengertian.
anu jelas bapak sing ingat jeung ibu sing ingat doa kolot kalau jadi anak bisa kaijabah. Jangan sampai mengucapkan yang tidak baik. Sakali dihapunten loba kolot anu teu sadar. Sewot kami jadi anak ku kolot doakeun sok sia sing karasa. Aing teh hayang diirikan ku anak pirage. Lebaran teu mere-mere acan ka aing. Baheula sia rek sakola pamenta duit teh ka aing. Benar gitu, Pak? Wah, kayak teh saya mah. Wah, sia teh ku aing teh jadi anak teh doakeun ku aing. Hos sia teh geura beunghang sakali. Gitu. Ulah hos sing bae. Doakeun sing loba hartana sing dek merek maweh kanu butuh nalang kanu hayang kolot kacumpunan Allahumma amin. Doakeun kitu kalau jadi anak kadek ulah salah sebab kumaha doa orang tua bisa diijabah oleh Allah karena tadi katakan ridullah fi ridul walidain buka dua eta terus rapinya Pak geus rapi jam berapa terus segera kewajiban deh. Ini sudah selesai Pak Lurah jam 12, jadi ini saya tidak bisa melanjutkan kontraknya. Sudah deh, lamun kadir deh pengajiannya. Yang penting mah, jadi tadi orang yang bertakwa seperti itu silaturahmi, jalankan, berbuat baik kepada orang tua, karena insya Allah orang yang mau infak sedekah akan disimpakan oleh disediakan surga. Kemudian orang yang memaafkan. Terus lah hiji deui. Yang ketiga, wa'fina 'anil nas. Orang yang mau memaafkan kesalahan orang lain. Orang yang walaupun tidak salah minta maaf kepada orang lain. Jangan cuma bisa meminta maaf, tapi kita harus mampu memberikan maaf. Macam minta hampura kain gampang minta maaf. Tapi yang itu yang sulit itu memaafkan. Saya katakan tadi 3 hari 3 malam jatahna. Jadi mun pasea jeung bapana jeung indungna jeung pamajikan jeung salaki batas 3 moe. Nanya heula, mulai deui ka ditu. Nah, lamun deui dia sudah tidak ada hak untuk masuk surga. Oh, komo jeung sadulur sarua eta jeung tatangga jeung dulur jeung baranya nepikeun ka teu wawuh jatah 3 hari. Maka Rasul sudah memberikan catatan, la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Orang yang memutuskan tali silaturahmi tidak ada hak masuk surga. Sama. Karena apa? Mestinya walaupun kita benar, tapi yang satu tidak mau memaafkan, kita yang datang minta maaf. Aing mah teu salah ieu. Geus beus itu sing datang ka aing heueuh masalah heueuh malalaki. Ulah kita yang paling baik adalah menurut saya walaupun dia benar, tapi dia yang pertama kali minta maaf, itulah orang yang paling mulia di hadapan Allah. Perkara dia tidak dimaafkan, itu urusan dia. Nanti dia tidak ada hak masuk surga karena yang satu sudah mengalah minta maaf. Bisa beladekeun adalah jeung ali sareng neraka. Kalau sekarang punten Pak, orang berani untuk siap mengkontrak neraka punten. Kemarin ke aya Gunung Merapinya. Gunung Merapi, Gunung Keluh, kawan itu Jawa Timur, Gunung Merapi. Itu kan meletus. Tingali ku bapak kerpeting. Dinatifikan katingali. Itu lava pijar. Lu katingali naon, Pak? Seuneu. Katingali seuneu teh. Api itu lain api seuneu neraka nar itu padahal oleh malaikat Mikail dulu diberikan kepada malaikat Jibril untuk Nabi Adam disediakan di dunia ini sakepur cek budak bahasa ahli fisika mah sebesar biji atom molekul teu ketemu acan disokot tina neraka ditenden dina gunung pikeun nyayagian umat manusia aya di alam dunya. Sababna geus dipanaskeun 1000 tahun nepikeun ka hideung, panaskeun 1000 tahun nepikeun ka bodas. Dipanaskeun deui 1000 tahun nepikeun ka beureum. Berapa puluh tahun? Nah, eta ngan nyokot sekepul sedikit. Karena apa? Tadinya malaikat Jibril minta sebiji korma. Kalau menurut sebiji korma, menurut malaikat Mikail
tidak akan mampu dunia ini untuk bertahan, karena akan hancur dengan api neraka seberat biji korma. Kemudian malaikat Jibril minta guys, aku di situ mah saparo baik, saparo biji korma, ambil dari neraka. Maka menurut malaikat, manusia di dunia ini tidak akan bisa bercocok tanam. Karena apa? Bumi ini akan hangus semuanya. Malaya tetanggalan siga dia lamun nyokotna bahwa malaikat Jibril separuh setengah tidak siki korma, sedek siki korma. Maka yang terjadi rembukan sudahlah sautik baik, tapi asupkeun kana gunung. Itulah gambaran nanti neraka seperti itu. Apa siap? Karena udah bener turunan yang Ranang Ali siap untuk dibakar di neraka dengan api yang segitu panasnya. Nah, lamun belum dibeuleuh, bisa aya ngajajal panas apa henteu dibeuleuh, Pak Kubu kita ngumpulkeun suluh di dieu sok ngajajal. Beuleuh we urang. Sok ngajajal nah mungkin. Si dulu ge geus dipunya, Pak. Komo dibeuleuh. Lah berarti kalau orang sekarang teu wau jeung dulur, teu wau jeung baraya, siap membeli tiket untuk masuk neraka. Alhamdulillah. Henteu tah. Naudzubillah min. Mana sing wau geus silaturahmi mah jeung baraya jeung tetangga. Katakan itu sudah jaminan Rasul, tidak akan masuk surga orang yang memutuskan hubungan silaturahmi. Karbon. Apa artinya ada silaturahmi? Itu bapak ngaji, yang datang lagi itu bapak itu nanya. Api-api tekan tempo. Mana baik? Menurut saya tadi konsep dari keluarga Pak Lurah, bani yang mengandi. Lamun ayah keluarga nyalon lurah, geus ulah ayah dua kan hiji baik supaya itu pas saya bersyukur, alhamdulillah. Kita doakan seperti itu. Jadi jangan sampai nanti ada keluarga besar. Karena apa? Akan mengakibatkan kita kontrak dengan neraka. Naudzubillah min dzalik. Wa'afina linnas, saling memaafkan. Sahur Rasul, wala tajassasu, wala tahassasu, wala tanafasu, wala tabaghadu, wala tabadaru. Wa kunu ibadallahi ikhwan. Sahurkan yang Rasul, kita itu jangan jadi orang yang menyebarkan saling menyebarkan berita bohong. Punten kadang-kadang kan itu perpilihan mah bahula ya, antara misalkan calon tadi mah alhamdulillah kata hiji ya. Lalu dua sok dikorek teh. Aya berita yuk semua pun ke mana? Kamari perpilihan presiden begitu nya ada kampanye hitam misalnya. Nah itu saling menyerang dengan menyebarkan fitnah-fitnah. Rasul melarang, jangan sampai orang akan menyebarkan berita-berita bohong. Kubuhkeun heula tadi ulah makanan cek situ cenah kieu rong ka mana. Sampai kamari masalah orang nikah, saya dapat serangan dari orang. Cenah Pak nikah di kantor cenah gratis, ning wing dipetak pakai 300. Berarti kawa itu bohong. Ya Allah. Saya mah astagfirullah. Nu gratis teh KKU dari kadesa jeung ke pakai mah di umat eta mah enggak. Saya katakan seperti itu. Tapi beritanya geus kawa cenah menarik. Itu bohong katanya gratis. Ini terjadi di masyarakat. Malah sini sudah keluar daripada ajaran agama. Lamun teu apa nanyakeun. Masa kemarin ngalian. Lamun teu apa ulah nanyakeun ka tukang beca. Nanyakeun apa? Bangun supaya jelas. Nah, itu sudah diberitakan. Rasul mengajarkan jangan di keluarga pun wala tahassasu. Anu kedua, cek Rasul ulah rek jadi kompor. Manas-manaskan situasi, manas-manaskan keadaan. Ibaratnya datang ka dia, cenah kamari di anakna turunan si eta mah cenah juga toko emas. Mas nage malake cenah urang mah daerah mau datang ieu da. Malah itu yang jadi masalah semua Pak Bu Lurah ulah teuing marawa emas tadi geus bicarana ge ulah atuh kitu mah. Ya. Soalnya itu nanti akan jadi persaingan. Terus diparas-parasan. Mana kacalita aya nu make naon ari di dieu teh Pak ajengan naon saktina suku teh. Suku degelangan nabung geus pinu dina anak genggengnya tah dina lumun geus pinu nu kana siku aya lumpang ge kecreng
kenjuraan itu kan lebih katanya kubatur tawa ira naon siksakeun calana wah hati aku mah bisi kana tanuh gitu maksudna mah ame kaciri kubah dipanas-panasan ulah gitu. Jadi mata Allah itu tidak akan banyak berarti. Yang jelas semuanya itu kalau memang mau pakai perhiasan, mau pakai minyak sengit, mau pakai seto segala macam, bukan untuk orang lain, untuk suami, alhamdulillah. Tapi udah masuk dibalik, arek kamar kaundangan masuk aralus, ya garulis. Arek pakai salakima, pakai laptopnya anu sesuai. Cenah urang teh pak, bila-bila teh kitu hese hingsakeun cenah kitu lah. Masa ulama gitu. Padahal mohon maaf ini kepada yang sudah berkeluarga, saya sampaikan sekalian pembinaan masalah keluarga. Para ibu-ibu, puntennya, ya kami ibu-ibu. Menurut ahli psikologi, ketika orang sudah berusia 40 tahun sehingga kuring kita, sehingga dibayang 40 tahunan sampai 50 tahun, berpikirnya sudah ada satu perubahan sedikit. Masalah kebutuhan, mohon maaf, kebutuhan rohani, kebutuhan seksiologi itu masih standar. Dari umur 25 pernah nikah, itu sampai 35 penurunannya cuma sedikit. Itu menurut ahli seksiologi dan psikologi. Dan pikirannya sudah berubah karena awewe geus gembrot. Punten, kurang lancing gitu kan. Pikiran yang jadi suami itu sudah berpikir kalau ada anak ABG nih Pak, nah, sudah begini ABG ya itu. Punten, itu menurut ahli psikologi. Turun sedikit, mulai umur 50 sampai 60 itu sudah bukan berpikir ABG, berpikirnya randage kajin. Ini hati-hati bagi ibu-ibu ini punten. Maka kalau ada suami sudah umur 40 tahun, kalau penampilan di kamar kayak ABG. Siap? Kalau suaminya sudah 50 tahun menuju 60 tahun, ya penampilannya kayak randa, gak apa-apa. Ya. Itu menurut psikologi, nggak tahu benar apa salah, cuma saya baca dari sebuah artikel mengatakan seperti itu. Tolong hati-hati, makanya ada istilah puber kedua. Kalau nggak kuat di situ bisa rumah tangga menjadi kacau, nu aya kasehat. Punten daerah mah lalaki jeung awewe loba keneh lalaki 1 berbanding 4 bisa jadi nganu hiji parawan 4 randa. Tur randana umur 60 tahun sampai 80 tahun. Jadi lamun hayang jadi 2, pamajikan jadi 3, jatahna luka 2 ka 3 ka 4 mah randa jeung nini-nini. Ulah hayang di parawan paurahnya kan. Jatahna eta. Lan yang parawan. Harus hati-hati di situ. Kalau kita tidak kuat dalam rumah tangga, itu bisa kacau. Karena cek randa, aing cenah mun teu rengkas moal meunang. Apa rengkas? Rengkas mah jamakeun leumbang, sukuna dikahadepkeun. Nah, ngarengkas. Naon di dieu mah? Rengkas. Mara cek tatangga menjadi randa teu payu-payu, aing mun teu rengkas moal payu. Kadek kain ibu ya. Hah? Lamun kasinggung berarti jamak kene. Lamun teu kasinggung lain jamak. Sok ayeuna aya anjing teu dicalana numpang. Cek ibu goblok si anjing teu dicalana. Kira-kira kasinggung teu? Da lain jamak. Tapi lamun jamak kasinggung waras keneh berarti. Puntennya. Punten. Jadi harus hati-hati. Saya nggak tahu dia anu kenal tuh pora punten lamun katajong ku kuring eta mah lain salah kuring, salah nu nanti tincakeun katajong akhirnya. Gitunya. Punten. Kita harus hati-hati di situ ya. Ya jadi qafiur rahim, orang yang saling memaafkan insyaallah nanti akan mendapat surga Allah. Amin. Dalam rangka silaturahmi inilah kita berupaya untuk menjadi orang yang bisa memberikan maaf dan kita akan siap minta maaf kepada siapapun. Allahumma amin. Mudah-mudahan pertemuan kali ini mendapatkan berkah dan saya tidak bisa melanjutkan isukan lamun titah tadi
Ya lamun yang kan punten perkenalan sedikit. Jadi simpring kajengan Kang Solehnya Abu Guru Abdi di Pasihan nami ku Guru Abdi Ujung Aos. Ya, nami yang tidak resmi saya punya nama Saifur Rahman. Itu nami Abdi pilih aya anu naroskeun kamu cenah di beritu aya ngaran Saifur Rahman nyolong me tak kuring. Jadi itulah nama, tapi karena sudah menjadi satu konsekuensi dari ijazah akta kelahiran nama saya sudah seperti itu, ya alhamdulillah saya tetap terima nama itu walaupun dari kiai saya ketika ngaji, ya insyaallah saya diberikan nama kembali ke Mekah, alhamdulillah. Ya saya minta untuk dikuatkan, doakan saya di Mekah di sana, dan alhamdulillah semua jamaah mendoakan saya sudah. Ini merupakan satu nama yang akan saya pakai, bahwa saya diberikan nama tambahan Saifur Rahman. Itu adalah nama saya, dan insya Allah mudah-mudahan berkahnya bang. Ya, mudah-mudahan sadayana di dia usukan biasa naik haji, Allahumma. Lamun naik haji gampang dengan rangga anu geus haji. Nah, aya. Jadi Bapak Haji kan naik haji. Sekarang karena antrinya sampai 2029 sekarang, tapi silakan masih berjalan. Misalkan geus daftar teu naik haji, ya orang geus daftar ieu. Perkara maut urusan Gusti Allah. Saya harapkan yang punya uang silakan minimal masih 25 juta. Ya, mudah-mudahan atuh teu kapanggih ku awak, sing kaparanggih ku anak, Allahumma amin. Termangga urang sadaya sudah doa. Darah orang berarti yang pendak, itu pendak di dunia sukan sing biasa pendak di akhirat. Orang jantin ahli sawarga, Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma bihaqqi maqalatika bil aziz wa anfaqta fil ardi jami'a ma la fadina qulubihim innahu azizun hakim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma bihaqqi maqalatika bil aziz wa anfaqta fil ardi jami'a ma la fadina qulubihim walakin adh-dhalama bainahum innahu azizun hakim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma sabbitna fil imani wal islam warzuqna warzuqna rizqan halalan warzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan fid dunya wa dunya hatta al akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha waj'alna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah ala dunya al-Fatihah. Atur nuhun kira melakukan hapunten tina saneskeun keterangan. Mudah-mudahan beri aya nu lepat sing kuring dina pribadi sing kuring hapunten, mudah-mudahan Allah tiasa ngahapunten aya manfaatna, mudah-mudahan sing jaga manfaat pikeun dari sing kuring utamina umumna kasadayana. Alhamdulillah Allahumma fi ila wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.